Seni beluk kiwari geus ampir ka popohokeun. Dina ayana oge ukur dipintonkeun ku sawatara seniman anu masih haat ngamumule eta seni buhun. Salah seorang seniman ti Pager Ageung Tasik Malaya, Kang Sule, mintonkeun eta seni beluk di basisir Situ Jadi Gede Sumedang pikeun diwanohkeun deui ka masyarakat Sunda nu ngahajar umum pulung dina kagiatan Sabajagat Pustaka Sunda poe Minggu nu anyar kaliwat. Kumaha jeung lenganana eta seni beluk teh nyanggakeun liputanana. 40 dinten di Banda Isa. Beluk teh lain seni pintonan tapi seni kalangenan anu mucunghulna ti masyarakat agraris. Ilaharna eta beluk teh dihaleangkeun wanci peuting ku para patani anu tugur di sawah atawa huma sangkan parena teu digalaksa ku sato leuweung. Pikeun nyeuhkeun hawa jempling jeung keueung nya saban patani anu keur tugur teh sok siri calukan bari dihaleangkeun patembal-tembal. Tina kecap caluk eta ngaran beluk teh dicokotna sakumaha nu ditembrakeun ku salah saurang ahli seni buhun Sule Nur Harismana alias Kang Sule. Janten haleuang anu digalindangkeun ku para petani nuju magawe. Tapi lamun penting pengen nuju tugurnya, tugur sawah gitu. Kadeunakeun ku kamanekaran ku kamanekaran urang mah urang Sunda. Namun teh bete karena seni tembang gitu, seni tembang anu tadina rupakana bebas sisindiran sakahayang mawe nu penting mah leuang naraos adeuna teunan mah cantawisna ngagalindengkeun teh pupuh pupuh tapi harita mah aya seni beluk ieu teh sakumaha anu aya dina naon teh wangenan pangentenna wangenan beluk dina kamus sok kitu nyayan beluk teh nyaeta nembangkeun pupuh dina wanda buhun anu sorana tarik patempal-tempal tapi patempas-tempas gitu antara juru kawih-juru kawih. Nah, biasana dikawihkeun ge mun ukur ku lalaki. Oh, teh gitu. Margi tadi teh ati lahirna ti lingkungan masyarakat sawah tapi masyarakat huma teh ya gitu. Pan lalaki anu biasa tugur di sawah gitu. Hadianakeun nya dianggo dina ngahibur sami ngahibur pamegat gitu cenah dina 40 dinten kan sabadana orok lahir gitu. Kasmaran rine kadang diing kelara kabawa cerita cerita. Kiwari mah eta seni buhun teh geus meh-mehan taya dikieuna lamun teu haat dipiara ku sawatara seniman buhun kawas Kang Sule. Pangna kitu kaayaan jaman geus robah sedengkeun seni beluk mangrupa seni kalangenan anu gede pakaitna jeung kaayaan alam agraris. Sanajan kitu eta seni beluk teh bisa dihirup-huripkeun deui. Upama eta seni buhun teh aya pembaruan atawa reinovasi dina sawatara hal kawas cara midangkeunana, rumpakana jeung sajabana. Sakumaha nu ditembrakeun ku Tatang Sumarsono. Kamu henteu jiga baheula. Nah, ieu mah pangintan teu hiburan. Ari baheula meureun anu tos ngalahirkeun hiburan naon atuh di teu can aya listrik urang eta we. Ieu mah pantos aya televisi ah rupi-rupi. Mun kami minyak ka payuna aya harepan kangge hirup deui teu. Biasa, biasa, tapi kedah aya renovasi. Kedah aya pembaharuannya. Pembaharuan teh misalnya cara bidang mana teras dina rumpaka-rumpakana oge kedah kekinian sareunda ka ini biasa ya prayogi kreator kumaha ti payun dalang Asep Sunandar ngahirupkeun wayang kan aya kreasi-kreasi anyar kedah aya kreasi dapeut teh aya kreasi mah paeh. Lianti mendar ngeunaan beluk Kang Sule anu diaping ku Tatang Sumarsono anu tay lianti salah seorang sastrawan Sunda teh mintonkeun sajumlahing pupuh dina wangun beluk bari dipiring ku Waditra Gambang tur ngajarkeun prak-prakan ngahaleangkeun beluk. Kukituna matak pogot nu lalajo.
Eta pintonan teh dina amprona mangrupa ketak pikeun ngeuyeban literasi masyarakat Sunda anu kabeungkeut dina komunitas Dunya Maya Pustaka Sunda anu saban tahunna dilakonan dina kagiatan Sabajagat. Lianti ngeuyeban pangaweruh kasundaan eta kagiatan dieuyeban ku melak tatangkalan dilelewek anu bulistir minangka bukti yen urang Sunda mah haat kana sarakan. Tambihan pengetahuan kayakeun kegiatan nanggap beluk nyaeun aya pintonan beluk gitu dibahas ku salah sawios narasumber oge langsung aya pintonanna nu diharapkeun ku kegiatan ieu kesenian-kesenian nu aya di Tatar Sunda tiasa diwanuhkeun deui ku cara Balad Pustaka Sunda nyerat anu pakait sareng kesenian oge lingkungan ngalangkungan media sosial utamana di Facebook grup anu dinamian Pustaka Sunda. Ki Hasan miharep kesenian-kesenian anu aya di Tatar Sunda bisa diwanohkeun deui ngaliwatan kagiatan pintonan anu satuluyna diserat ku para anggota Pustaka Sunda tuluy dihiberkeun dina media sosial. Iwan M. Ridwan, Bandung TV.